Baik, kita lanjutkan ke musyarakah. Udah paham tadi ya? Coba kita akan bahas skema musyarakah barusan. Tadi anggota. Nah, kalau di ilustrasi yang ini adalah misalnya 30-70. Artinya apa? Anggota Bu Ani tadi berkontribusi dananya itu 30% dari total kebutuhan dana, ya. Misalnya beliau itu dana totalnya itu jadi 100 juta. Sebelum mengajukan ke koperasi syariah, ini maksudnya biar gampang aja ya, 30. Bu Ani itu sudah mengelola tadi usahanya. Dan setelah diperhitungkan permodalan Bu Ani itu 30 juta. Di ngawitan etalase produk-produk nu aya di warungna, di tokona, di tempat usahana Bu Ani teh ditaksir tetes 30 juta. Dan sekarang Bu Ani mengajukan ke investor, ke sohibul mal, ke koperasi syariah. Koperasi syariah investasi 70 juta. Janten total usaha ayeuna lamun koperasi syariah investasi ya, berarti yang asalnya 30 juta itu jadi 100 juta. Dan yang 100 juta itu kontribusi dana dari koperasi syariah 70 juta, dari Bu Ani 30 juta. Begitu ya. Nah, terus dikelola bulan hareup teh beda meureun omsetna ge jeung nu kamari mah aya nu meuli ieu kaburu beak eueuh stokna, ayeuna mah pan modalna ditambah di investor yang satu lagi ya. Terjadi musyarakah di sini ya, kerjasama usaha dua pihak, saha dua pihakna, anggota Bu Ani, satu pihak lagi koperasi syariah. Kemudian selanjutnya musyarakah itu kedua belah pihak sudah berkontribusi dana. Aya teu kontribusina, aya tadi Bu Ani 30 juta dan geus timimiti oge eta mah geus mimitian usahana ngan meureun hayang stokna loba, teuing rek ekspansi deui ka wilayah kecamatan lain, bisa saja kan. Nah, ia mengajukan kembali ke koperasi syariah 70 juta. Nah, itu udah kontribusi ya. Saat tadi Bu Ani jeung koperasi syariah pengajuan kerjasama usaha, di situ titipan wadiah sudah tidak mungkin, jual beli tidak mungkin, jasa tidak mungkin, kebajikan komo manya enak teuing atuh jelema rek usaha aja nginjem lagi 17 juta kudu kebajikan. Tidak mungkin ya. Jadi prinsip kerjasama usaha. Cuma kita harus melihat musyarakah atau mudarobahnya. Jadi harus dilihat dua belah pihak geus aya kontribusi henteu. Lamun Bu Ani teh aya kontribusi ngan koperasi hungkul, tah eta mah akad mudarobah nanti minggu depan. Kalau Bu Ani tadi teh abdi teh terus ngawitan Pak, abdi ge ti caroge teh kapungkur teh investasi teh ngawitan teh 30 juta. Ayeuna hoyong nambihan produkna. Jeung tokona hoyong nambihan di Palitaler hiji deui janten 2. Periogina 70 juta deui. Tah anu kaler jeung nu kidul teh jadi ngahiji usaha teh 170 ti Kopsar, 30 ti Bu Ani. Kahartosnya dugikeun ke dia ya, udah ngerti ya, bisa dipahami. Baik, kontribusi. Nah, sekarang bagaimana tadi cara membagi laba? Kan 30 70 nu 30 jeung 100 ayeuna mah meureun usaha teh beuki gede, beuki loba, nu meuli oge alhamdulillah beuki loba. Ya kan? Kamari mah aya nu meuli kaburu beak. Kan gitu ya. Nah, ini kemitraan usaha. Kalau punya laba ya dibagi juga tadi 30 juta per 100 juta, 30%-nya dikali labana berapa bulan itu. Kalau ternyata bulan itu untungnya 5 juta, ya buat Bu Ani 30 juta dikali 5 juta. 30% dikali 5 juta. Untuk koperasi syariah 70% dikali 5 juta. Nah, apan investasi Kopsar lebih gede. Kebenaran di bebenangan harita 5 juta.
lamun bulan hareup untungna saeutik nu meulina jadi saeutik kieu komo keur Covid kieu mah untungna ngan 500.000 nya 70% kali 500.000 keur koperasi syariah 30% keur anggota gitu ya. Oke, ini penghitungan seperti barusan kalau koperasi syariahnya juga sama-sama mengelola. Bu Ani mah geus puguh meureun mengelola dari awal ngajukeun dana ge geus ngelola eta mah ngan meureunna tina modal 30. Nah, koperasi syariah kan jarang sekali ikut serta, bank syariah jarang sekali ikut serta. Kabayang lamun dina ikut sertaan oge pegawai bank aya 20, pegawai kopsar aya 10. Anggota beda-beda, aya surabi, aya dagang salak, aya nyieun sistik, nyieun sale, wah rupa-rupa. Manya kopsar kudu nitip-nitipkeun orang supaya mewakili kopsar di situ, para pegawainya beak atuh lila-lila. Nu hiji di nyieun sale, nu hiji di dagang oncom, nu hiji di dagang di pasar, dagang jengkol. Kan nggak mungkin, pertama SDM-nya terbatas, yang kedua kompetensi para pegawai di koperasi syariah, di bank syariah juga belum tentu mumpuni dengan Bu Ani tadi. Jadi mun diikutkeun ge kalah kangagokan Bu Ani gitu. Sehingga pada akhirnya koperasi syariah itu hanya menempatkan kontribusi dana saja. Sehingga para ngagawean usahana mah kubu Ani hungkul gitu. Nah, inilah yang disebut dengan mitra pasif. Penghitungannya nanti kalau tadi untung 5 juta, yang Bu Ani mah 30% dikali 5 juta, yang kopsar 70% dikali 5 juta, eta oge aya untungna 5 juta, pan tadi untungna 500 mah turun deui. Yang kedua, kalau mitranya pasif, jadi kopsarnya itu tidak mengelola usaha, hanya Bu Ani saja. Yang punya 70% tadi dikali 5 juta untuk koperasi syariah, itu akan dibagi kembali untuk Bu Ani dan kopsar. Jadi Bu Ani mah kita menang tina 30% dikali laba hasil investasi duit Bu Ani tina 30 juta. Kopsar menang 70% tina investasi kopsar, tapi dibagi deui, jadi dikurangan deui nu kopsar mah, jadi dikalikan nisbah. Jadi Bu Ani mah engke bakal menang anu kadua kali tina nisbah. Naha Bu Ani menang deui eta teh buruh jasa Bu Ani ngagawean eta usaha, pan koperasi mah henteu. Jadi koperasi kudu dibagi deui sesuai nisbah. Misalkan nisbahnya 20-80, tinu mana nu 20-80 dikali tina hasil 70% dikali 5 juta tadi gitu ya. Gitu tuh kalau di syariah. Jadi lamun gede-gede deui, lamun leutik-leutik deui, lamun rugi untungna nya rugi deui. Bagi-bagi tuh yang kolom di bawah ya. Dan pola seperti ini dalam syariah agama membolehkan. Kumaha pamikir tadi kasus Asep jeung Deni. Cek Deni teh, Sep mana rek usaha tadi 17 juta, mana geus boga 7 juta. Kurang 10. Urang mah embung sirkah-sirkahan lieur. Nya. Tah urang mah nginjemkeun we 10 juta, bungana 1% meh teh hese ngitung. Berarti 1% 10 juta. 100.000 bulan hareup si Asep kudu mere bungana 100.000 kasih Deni. Sepintas sih kecil komo lamun usahana kerame. Tapi kumaha lamun isuk pageto Asep dagangna ti iseun, bahkan lain ti iseun deui. Aya anu ngacau di tokona, diobrak-abrik, boborah untung aya nu meuli, modalna oge beak diruksak eta kudu ngaruksak. Deni kumaha bulan hareup, nanyakeun ka Asep, aya Asep bunga mana 1% kali 10 juta 100.000. Si Asep kuam keong, pan usahana ge anu ngaruksak. Tapi sistem bunga sudah menentukan
Jadi prosesnya ini yang tidak boleh. Kalau di laba, di musyarakah tadi, lamun untung gede, nya bagi-bagi gede, da dua nana oge boga kontribusi dan tujuan yang sama. Nah, rugi bagi-bagi rugi. Tah anu dikengingkeun ku sistem syariah mah prosesna da ari masalah ageng alit eta mah geus milik kabeh kae oge aya nu ngatur. Gitu. Dan tidak ada kewajiban dalam agama, hei ya ayuhannas, hei manusia, diwajibkan atasmu berpenghasilan sebesar-besarnya. Atuh ayeuna indung urang anu penghasilan 5.000 buburuh macul 50.000 sabulan, ujung anu 1 miliar, meureun rek tereh ka surga. Anu 50.000 ka neraka, pan tidak. Jadi Allah tidak menghitung dari besar kecilnya pendapatan. Yang Tuhan lihat itu adalah proses mendapatkannya. Nah, di artikel kalian yang Anda buat itu, bunga dan riba itu membahas yang barusan, termasuk bedanya koperasi konvensional dan koperasi syariah. Gitu. Tadi yang konvensional emang sepele sih, dari Denny tadi 100.000 piraning cetek lah bulan hareup. Kadang-kadang menang 2 juta oge tah 100.000 kasih Denny mah cetek kurang loba keneh gede untungna. Ya, bahkan 5 bulan ka hareup tah bayar sekaligus 500.000. Sabab payu ya usaha teh. Manehna masih untung keneh dan cek Denny teh ngunah maneh mah euy di modalan ku urang dibere minjem. Bunga 5 bulan langsung dibayar tina untungna. Denny kan nu ngadumel si Asep seuri. Tapi pada saat tadi Tuhan menakdirkan Asep tokonya ada yang rusak, nggak ada yang beli, ya kan? Berapa keuntungan Asep? Boborah untung, boborotah. Barang-barang nu aya di toko gela rusak, pagawe ge kalocar kacir sieuneun. Sabaraha kudu mereka Denny? 100.000. Bulan hareup komo usahana teh geussan, cek Denny bayar 100.000. Bulan harapnya dibayar di wah terus. Jadi proses itunya yang tidak boleh ya, proses penentuannya. Jadi manajemen by proses. Kan kok Allah ditinggali proses. Nah, ya kan? Nilai juga dosen menilai Anda itu bukan masalah tadi A, B, C. Nah, Anda juga dalam hati nggak bisa dibohongin. Bener aing menang A, tapi dah menang niron di babaturan. Babaturan anu ditiron henteu rugi. Da pangarti mah moal berat mamawa jeung moal kabikeun. Saat nanti psikotes, wawancara di dunia usaha ya, di rekrutmen, di PNS, di apapun, orang yang tadi niron kan dia udah nggak bisa lagi. Masa bawa joki, masa mau bantuan temen saat diwawancara, kan nggak mungkin. Kemampuan kita. Jadi proses sebetulnya. Cuma karena dosen juga manusia, tidak bisa selalu mengawasi, ya kan? Kalaupun ujiannya offline, yang ngawas kan siapa? Dosen yang lain. Jeung lamun aya dosen nu ngawasna telik jeung bener teh, pan henteu di pikaresep ku mahasiswa, sehingga banyak dosen yang supaya jadi favorit mungkin ya, mungkin itu membiarkan gitu kan, gandeng ogekeun bae, padahal di tata tertib sudah jelas. Nah, maksudnya untuk mendidik karakter alumni supaya saat di dunia usaha, dunia kerja itu sudah terbiasa mandiri, bade awon bade sae teu sawios. Eta teh potret urang anu sabenerna. Lamun menang jelek meureunnan urang introspeksi dan progres perbaikannya untuk semester yang akan datang. Kalaupun bagus, silahkan dipertahankan, syukur-syukur ada progres. Nah, kita gimana? Bagus juga bukan hasil karya kita. Misalnya, ini dalam konteks tadi bahwa dalam bisnis pun sama. Prosesnya, ya kan? Prosesnya. Da sodakoh oge secara ukuran mah meureun, ya. Jumatan, aya kenceleng ngaliwat. Nu hiji 5.000, nu gigireunna 5.000. Nu hiji 5.000 mah orang pegawai gajinya 10 tanggal 10 geus koma tanggal hiji titik kasbon dia. Ari nu hiji mah nu mere 5.000
petani anu teu boga sawah-sawah na acan, petani gurem. Buat dia makan 5.000 teh bisa buat meuli dengan sangu sakeluargaeun misalkan. Tapi 5.000 buat tadi kan itu aduh, hitung-hitung gitu. Nah, proses itu kan yang memberi pahala Allah. Wallahu alam. Yang mana ya kan, karena prosesnya. Nah di sini juga dalam syirkah, dalam muamalah ya tadi, bunga bank juga maksudnya konvensional usaha, sama syariah usaha, tapi syariah dengan proses dan cara yang sudah sesuai dengan aturan. Bahkan ini akan maslahat bagi kedua belah pihak, teu aya beban, teu jiga tadi jeung Deni jeung Asep nu minjemkeun sistem bunga. Kadang Deni anu ngedumel, kadang Asep anu ngedumel, ya kan? Tapi kalau di syirkah senyum, sama-sama senyumnya karena terbagi laba. Baeud sarua baeudna sama karena berbagi rugi, ya kan gitu.